Bobodoran Sunda, Sikabayan Mangkat Kabang. Dina hiji poe Sikabayan caritana Mangkat Kabang rek nabung. Barang nepi ka deket panto, aya kana 2-3 lengkah deui mah. Panto eta teh ujug-ujug muka sorangan. Padahal mah eueuh deui jelema di dinya. Jaba deui ti jero oge eueuh nu kaluar. Barang brae, pantobang eta teh muka sorangan. Sikabayan tuluy ngajol ka tukang bari masang kuda-kuda. Sigarek ngajak gelut geuningan. Barang Sikabayan ngajol ka tukang teh, pantobang eta nutup deui. Ah sia, aneh ieu mah panto teh ujug-ujug muka jeung nutup sorangan geuningan. Pasti aya nu nyicingan ieu mah. Ceuk Sikabayan teh bari biwirna kunyam-kunyem sabari babacaan ayat kursi. Geus rada jauh ngan bretek we manehna teh. Lumpat ngajauh da nabungna oge teu jadi. Pajarkeun di jero bang eta teh aya nu nyicingan. Dipajarkeun mah aya jurik atawa dedemit. Naudzubillah, kabayan.